Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa ala amma ba'du. Qala mu'allifu rahimahullah wa akmalu jeung ari anu leuwih sampurna minhu tibatan ieu sahibul haqiqah abdun eta hamba syariba anu nginum ieu man Pazdada teh pazdadanya dalna aya dua eta. Pazdada kemudian tambah eta salama iztada si tana teh digantikeun kana naon? Kana dalnya, pan ya? Totak ti alin ruda isromut baki pidana wazdad wadakir dalan baki sohwan naonana sohwan segerna wagoba ejeng hilang iman pazdada kemudian nambahan ieu hilang huduron kana hadir kebesaran Allah. Fala jam'uhu maka henteu ari jamakna kumpulna ieu jelema jeung Allah yuhjibu eta ngahalangan hukayeman an farqihi tina parqina ieu si iman. Wala jeung teu wala parku jeung teu ari naon pisahna parkina ieu man yujibu eta ngahalangan ieu parki hukaman an jam'i tina jamana ieu man wala panauhu jeung teu nyegah panana ieu man wala panauhu jeung henteu ari panana ieu man yasudu eta nyegah ieu pana an baqaihi tina baqona ieu man wala baqauhu yasudu wala jeung teu ari baqona ieu man yasudu eta nyegah ieu man an fanaihi tina panana ieu man yu'ti mikeun ieu man akmalu minhu man lah kulladzi kistahu wa yufi au fa yufi jeung nyumponan ieu man kulladzi hakin haqqahu karena setiap pengabuan hak kana hakna. Wa qad qala jeung nyata geus ngadawuh saha Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu taala. Li Aisyah radhiyallahu anha ka Sayyidah Aisyah radhiyallahu anha. Lama nazalat ketika geus turun naon baro'atuhu pelubaran pikeun ieu Sayyidah Aisyah minal ifki tina kalacutan. Ala risani Rasulullah SAW melalui lisan Rasulullah SAW. Ya Aisyah tu, hai Aisyah, usykuri, kudu syukur anjeun Rasulullah ka Rasulullah SAW. Faqalat tuluy ngajawab Sayyidah Aisyah, wallahi demi Allah, la asykuru ma syukur kuring illallah ing Gusti Allah. Dala nunjukkeun dala gawe dalil ka ieu Sayyidah Aisyah sa Abu Bakar radhiyallahu anhu ta'ala alal maqamil akmali kana maqam akmal maqamil baqai tegasna maqam baqa al muqtadi anu nungtut ieu maqam li isbatil asari kana netepkeun asar wa qad qala Allah taala jeung nyata geus ngadawuh Allah taala aniskurli wali walidaik agar kamu bersyukur kepadaku Allah wali walidaik dan kepada kedua orang tuamu wa qala sallallahu la yashkurullaha man la yashkurin nas la yashkuru tersyukur Allah ka Gusti Allah saman jalma la yashkuru tersyukur ieu man annasa ka manusia wa kanat jeung aya ieu Sayyidah Aisyah hiya tegasna Sayyidah Aisyah fi zalikal waqti dina harita
mustolimatan eta anu terputus an syahidaha tina anu nyaksi ka Sayyidah Aisyah, goibatan tur eta anu goib anil asari ti makhluk, falam tashhad maka teu nyaksi Sayyidah Aisyah illal wahidal qahar kecuali ka Allah. Bapak muliakeun ku Allah Subhanahu wa taala, tingkatan nomor selanjutnya nu pertama nyaeta nu goplah teh nya. Nomor kedua anu selalu hakikat. Ayeuna nomor anu katilu nu paling sampurna. Nyata yang lebih sempurna daripada yang kedua adalah orang yang senantiasa minum. Artinya minum teh minum tina pertolongan Allah, minum tina perkara imaniyah. Senantiasa hatena teh ibarat awak seger gitu dibere cai, maka hatena senantiasa seger ku iman, ku pengalaman iman. Tapi pengalaman iman eta pas dada sohwan. Efek nate lain seperti kenaon? Lain seperti kenu hakeki golaba sukruhu ala sohwihi lain. Leuwih mabok tibatan cager. Ai ieu mah leuwih cager tibatan mabok. Wagoba pas dada huduron. Gitu. Goba teu ningali makhluk pas dada huduron. Gitu. Jadi goba teu ningali makhluk, kerjeng makhluk teu ningali makhluk. Tapi pas dada huduron. Kemudian semakin hadir. Pala jam'uhu yujibuhu an farqihi. Teu kulantaran musahadah ka Allah tuluy embung gaul jeung makhluk jeung jelema teu. Teu kulantaran gaul jeung makhluk ngahalangan tina inget ka Allah teu kitu oge. Leburna henteu nyegah tina bakona, bakona henteu nyegah tina leburna. Setiap bagian, setiap sesuatu dibagi, dibere sesuai porsina. Tah, leuwih jelas mah kieu. Ku musannif dijelaskeun kejadian Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anha nyarios ka Sayyidah Aisyah ketika Sayyidah turun ayat anu membersihkan Sayyidah Aisyah. Jadi baheula teh pernah dalam satu safar Rasulullah jeung jamaah balik perang meureun. Sayyidah Aisyah teh pan kuru budak keneh kadong sekitar umur 13 tahun. Zaman baheula kan di naon? di naon sebutna? Ditanduk. Sayyidah Aisyah teh tiba-tiba hayang kacai, barang kacai, da zaman baheula mah kacaina oge meureunan neangan tebing naon kitu lain kamar mandi. Barang balik dicai, eta jamaah geus berangkat geus eueuh. Jamaah Rasulullah ya. Aya nu naon tandon. Nu nandukna teu karasaeun dah ampang. Jadi aya jelema teu nyaho gitu. Akhirnya saya bingung ini padang pasir. Kumaha. Di perintah ku Nabi ada satu sahabat anu nyisir. Jadi setiap jamaah berangkat anu nyisir bisikan anu katinggalan tombak anu kaget si lalaki teh kapanggih umul mukminin Sayyidah Aisyah. Akhirnya mah arek ditaekeun kana kudana bareng. Golil adab, akhirnya mah kumaha dituyun kudana. Sayyidah Aisyah dina kuda, otomatis lambat. Barang datang ke Madinah eta Yahudi, waduh ngin fitnah. Nah, ketika ngin fitnah kos kitu, maka Sayyidah Aisyah mengatakan Rasulullah apaleun naon terjadi pasti. Tapi ketika konfirmasi ke Rasulullah absen teaching. Nah inilah yang membuat Sayyidah Aisyah kurang lebih selaku istri kecewa gitu Kak Adom. Ai Nabi kunaon cicing? Atuh memang can aya petunjuk ti Allah, nanyakeun oge teh jawabanana. Ya Rasulullah kumaha jaminan anjeun kieu kitu? Atuh duka da can aya petunjuk. Jadi Rasul teh sampai turun ayat anu menyatakan kesucian Sayyidah Aisyah.
Tah harita teh Abu Bakar ku bahagia-bahagiana sampai memerdekakan abid anu paling dipikanyahna. Terus sodako sekian dinar. Ku ato-atona. Kemudian Rasulullah nganasehatan ka Sayyidah Aisyah gerang nganuhunkeun ka Rasulullah. Tah secara psikologi Sayyidah Aisyah ngambek keneh ka salaki kitu. Dina situasi nu genting kok ya manusiawi. Rasulullah atuh sebagai Rasul teu meunang ngeluarkeun sesuatu anu teu aya perintah ti Allah kan profesional semuanya. Ya ini baper lah cek bahasa orang teh mah. Sayyidah Aisyah masih kecewa eta perasaan mana kudu nama Sayyidah Aisyah henteu kitu. Ta ieu nunjukkeun Abu Bakar teh kana dua makom nu sampurna bahwa ti Allah pembersihanana melalui Rasulullah maka ka Allah urang syukur ka Rasulullah nganuhunkeun. Ieu nu sampurna. Ari Sayyidah Aisyah mah harita keur aya dina makom naon? Makom hakikat. Teu kudu ge syukur ka Rasul, ka Allah we, da Rasul kitu oge ku Allah. Rasul mah tidak pernah membersihkan saya, yang membersihkan saya adalah Allah. Jadi kur ka dinya tah. Leuwih nu mana utama atuh leuwih Abu Bakar nya Sayyidah Aisyah. Ngerti teh, Pak? Eta dina virus corona gitu aya sikap dua kiai tah. Anu Allahun aratah eta kiai atah. Artinya arak tepi kana level 2, can level 3. Ngerti, Pak? Ya, ieu dalil aya. Hikam teh sok disebut Kitabullah As-Salis. Kitabullah anu awalnya eta Al-Qur'an, Kitabullah nomor kedua adalah Bukhari. Seorang ulama menyebut hikam Kitabullah As-Salis karena setiap aya masalah mainna muka hikam kok bahasanana teh pas wae gitu. Tak kuring termasuk orang anu meyakini seperti itu. Sor ge Bapak, lamun geus apal mah logatna nya, boga masalah di kudu kumaha, buka hikam bismillahirrahmanirrahim. Hadiah ka pengarang ibu teh. Tak eta ngeuna wae kana hate teh. Tapi dua-duanya ge level bagus eta. Jeung ngaji, jeung ka masjid mah geus Allah, insya Allah dijaga gitu. Itu level hakikat. Hebat. Tapi leuwih hebat tuh kumaha? Nu geus komplek. Sebab Bapak anu dimuliakeun ku Allah Subhanahu wa taala, Islam lamun arek carana hakikat tungkul mau dipake ku umat. Sabab heulaan kahirupan jelema apa heulaan Rasul? Heulaan Rasul. Heulaan kahirupan jelema. Nabi Adam bisa jadi Rasul kalau jadi Nabi. Diutus Rasul pertama adalah Nabi Adong. Nabi non kadong. Nabi Nuh lila itu kuruti Nabi Adam. Artinya agama ini bukan untuk mencabut seseorang atau manusia secara umum dari aktivitasnya, bukan. Tapi agama ini datang untuk memberikan persetujuan dan pengingkaran. Tah nu kieu bener, nu kieu teu bener gitu. Lain jelema diganti kabeh. Dan itulah bentuk anu ku Allah dijieun. Jadi kiai bagus tuh. Jadi kiai bagus tuh kadang. Pertanyaanna, lamun jadi kiai bagus, kunaon teu jadi kiai kabeh jelema? Apa Allah teu apalin jadi kiai bagus? Sedangkan Allah menempatkan seseorang dengan bagus gitu. Ya itu ulah nepikakeun urang teu anggeus mikir dah. Sabab lamun teu anggeus mikir, Bapak pinteran nu teu jadi kiai sebenarnya daripada nu jadi kiai lamun mikirna teu anggeus. Pinteran nu jadi kiai apa pinteran nu teu jadi kiai? Pinteran nu teu jadi kiai. Da jadi kiai mah hese kudu ngapalkeun. Kudu nasri. Kudu sungguh-sungguh pan boloon mah yang capek mah. Berarti jelema nu teu jadi kiai pinter eta menghindari kasusahan itu. Coba lamun batur beunang, urang teu beunang pan pinter. Bener ka dong? Batur ieu aya raja polisi. Beunang susah, urang teu beunang, pinter teu urang. Calakan sia mah ya. Berarti pinteran nu jadi kiai nu henteu. Atuh nu henteu, da calakan mah mah teu beunang ku capek. Tapi kan lamun mikir ek nepi ka dinya sesat urang.
Jadi situasi bisa berbalik. Nah. Jadi hadirin anu dimuliakan ku Allah Subhanahu wa taala, agama teh konsepnya lengkap. Ada seorang ulama anu menanyakan, kunaon sih zaman Rasulullah kok terjadi wabah padahal zaman Rasulullah para sahabat saroleh dan lain macam sebagainya. Dijawab ku ulama, kaharepnakeun beusingan sia manggi wabah harus bertindak apa jadi tahu. Itu. Ini kelengkapannya luar biasa ya. Pekan kemari sampai Ainu ngomong setan ngelarang ke masjid. Ternyata kemudian hari yang ngelarang ke masjid adalah MUI. Jadi MUI setan. Jangan ikuti iblis-iblis yang menjelma jadi manusia karena melarang ke masjid. Ternyata MUI orang tak bisa. Tak bisa serta merta mengecam kos gitu. Setiap ahli agama berfatwa pasti dasar agama. Hayo lagi dihayati. Iya, punten ya. Punten pengalaman pribadi. Baheula abdi keur mahasantren di Manonjaya kawan. Panggila-gila anak-anak NU. Kenapa? Karena Manonjaya Uajengan dulunya itu pejuang Darul Islam, ingin Indonesia syariatis. Tapi setelah abdi masane ka Hur Kuning, di Hur Kuning adalah NU. Akhirnya ditanya kenapa? Sebabnya jadi gini. Soekarno baheula bingung ide ngalawan baik gitu. Sanggeus kemerdekaan. Nanya ke Muhammadiyah, cek Muhammadiyah mereka adalah saudara kita harus kita rangkul. Tapi ketika bertanya kepada NU, mereka pemberontak kudu dipodaraan. Eta kadog bener we hate. Bahkan ketika di Mas Santri diuda, lamun keur lempang na mobil aya naon? Lampu merah tabrak togut. Ulah nurut. Dan semua nu pesantren di Uda ngalami eta. Lamun menghayati ideologi Uajengan seperti itu. Sampai bapak mah dititipan Pak Hakinya kawan ya. Seperti itu. Tapi ketika ke mana? Ketika ke Hur Kuning, saya menemukan jawaban kenapa NU berfatwa itu bugot. Jadi NU berpikir kieu kadang lain ewak jelema Islam lain. Karena nasionalis ingin negara nasional, komunis ingin negara menjadi komunis, dan Islam ingin menjadi negara Islam. Berarti NU melarang DI tidak Islami. Bukan seperti itu. Jadi cek NU kieu. Indonesia teh merdeka lain gara-gara menang gelut jeung Jepang. Ibarat keur separing, duk cek musuh orang heula aing hayang ngisi heula. Barang eta musuh orang ngisi menang. Tah Indonesia merdekana kurang lebih kos kitu. Jadi keur gelut orang jeung Jepang. Jepang dibom ku Amerika, aing balik heula nya. Heuh atuh ge, aing merdeka jadi lain eleh kadok. Dan ini fakta sejarah ya. Kalau dari satu sisi positif, ya alhamdulillah Indonesia menang tanpa merdeka tanpa kemenangan. Sababna nu ngahajar Jepang teh Amerika sekutu lah. Itu lamun tahu sejarah. Jadi Indonesia yang menang lain ku sabab gagah, kulantaran menang ku sabab gagah, buru-buru geura merdeka, geus merdeka, buru-buru stabil. Ulah aya peperangan saudara. Di dalam satu negara kulantaran kitu sanajan hayang Islam lamun ieu mantak memecah belah podaran we. Beusingan engke urang pasea jeung dulur akhirna datang serangan baru, dijajah deui urang. Akhirnya mah boro-boro Islam nasionalis kita menang. Maka dalam satu tubuh ketika ada perpecahan, lihat nuletik bebek ngarah geura hiji deui. Walaupun itu orang soleh, insya Allah orang DI semuanya ke surga cekali anu. Dan kasurgana adalah orang-orang Muslim yang harus disegerakan ke surga. Karena yang perpecahan itu, ngerti itu? Ngerti itu? Aduh, bau siapa? Aing saya nerangkeun ieu. Ampun. Jadi orang yang la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah pasti kasur ngan tipe yang harus disegerakan kadong. Karena keinginannya memecah belah. Jadi coba bayangkan ulama NU sampai berijtihad. Persatuan lebih penting daripada syariat Allah coba. Subhan karena ngarita kuring nyata. Oh, iya. Eta cara konflik kos kitu. Lamun satu tubuh aya konflik, buru-buru tangan nu lemah bebek ku urang. Seunah hiji deui, seunah nu kuat. Kecuali lamun urang hayang mecah belah, nu leutik kuatkeun supaya saimbang. Wah, rame eta.
NU jadi DI atau buak-buak jadi eta. Ngerti tuh? Kajen tuh oke. Tah, jadi bapak-bapak anu dimuliakeun ku Allah Subhanahu wa taala, si DI dasarna ilmiah. NU oge ilmiah, kabeh dasar Quran hadis. Jadi ketika orang ngadenge satu statement, satu ulama dan macam sebagainya, telusuri naon hakikatna. Ulah kemudian dipahami, contoh deh, kuring sok ngerasa tersep gitu nya. Jelema Emil siapa? Gubernur Indonesia, manehna nyieun naon? Nyieun masjid bentukna kabeneran segitiga. Dipandang eta ilmunition naon sagarupa. Kok bikin masjidnya nggak dipandang? Seorang gubernur nyieun masjid kok tidak dipandang? Udah dipandang bentuknya kebenaran Pak eta soal arsitek teh nyakueun manehna mah. Hayo we, sejak kapan kita diajarkan melihat negatif? Jadi orang kudu bijak. Kuring disampaikan bapak-bapak anu muliakeun ku Allah Subhanahu wa taala. Tidak pernah di bangsa ini di stop, dicaram hayang ibadah. Semuanya dibuat bebas. Iraha orang pernah kan dicaram ke masjid. Kenapa tiba-tiba ada pelarangan? Ukurnya dijelaskan. Kadang contoh abdi positif. Terkena virus. Kanyawan geus gelepek abdi. Di ubar rumah sakit sadar ditanya, "Maneh kapanggih saha wae?" Sasalaman jeung saha wae. Sasalaman jeung 10 urang. Oke, geus cicing di dieu. Nu 10 urang dicokot, dipantau. Kitu kadang ngukur 500 urang nu positif aya saeutik. Penduduk 250 juta saeutik kadang. Ngun anu kontak jeung nu positif kurang lebih geus 800.000. Iya keur dipantau tapi tong sieun 800 paling 10%, 800.000 80.000. Gitu, tong sieun nu dipantau can puguh positif encan. Ieu pan kuring ngabahasakeun kieu ngainformasi kieu lain nyingsieunan supaya nyaho. Tah, eta teh dibiakeun ku pemerintah teh, minta waktu 2 pekan, 2 minggu sabab ti saprak katular sampai positif eta butuh waktu 2 pekan untuk kanyahoan. Dipenta supaya rantena putus. Geus kitu mah atuh geus pararae mah tah geus dirawat nu pipaeun pae, nu pihirupeun atuh cager deui. Geus beres, bebas deui. Kitu minta bantuan pemerintah teh sing ngarti. Lain are pemutus sarana ibadah. Dan orang wajib taat ke pemerintah sesuai ayat wa atiullaha wa atiur rasul wa ulil amri minkum. Gitu kadang. Tah, cara praktek pribadi kumaha carana? Ngan saukur cuci tangan. Memeh nyatu. Ulah nyileh, ulah ngorong, uleungeun teu yakin bersih. Kudu cuci tangan. Make sabun naon? Sabun naon we? Pokona mah nu bisa ngahilangkeun nyak eta geus bersih. Teu kudu sabun nu meuli mahal teu kudu. Detol tah Lifebuoy tah cuci tanganna kieu. Geus kieu kitu-kitu tah kuku nu panjang karak kieu. Daang. 2 kali bilasna caian sabunan caian deui ulah nepikakeun di sabunan sudah daang ulah. Eta arahan pemerintah menta sakitu unggul. Berarti ayeuna bapak-bapak lamun penularan gara-gara leungeun 90%, berarti lolobana 90% jelema teh mungkin tara cuci tangan medahar. Jadi ieu Allah taala ngayakeun virus di antarana supaya ngajarkeun adab-adab dahar gaya Nabi. Amun cuci tangan insyaallah selamat. Cuci tangan, habatus soda, loba zikir. Kitu. Nomor kadua, lamun aya jelema nu batuk, aya nu bersin jauhan 5 menit sampeurkeun di gaplok. Ya. Jadi lamun bersin urang kudu kieu tah. Acis, batuk kudu kieu. Waduh. Eta lamun mangge nu kitu buru-buru ngahindar 5 meter daguan 10 menit sampeurkeun tampil ku senda sakencengna. Tang korak sia ciluna kana beungit aing. Ya, sakitu unggul jaga kesehatan. Lobakeun olahraga. Di mana olahragana? Dina salat witir jeung zikir. Kitu, komo ka adong sok ka sawah, sok ka poe insyaallah sehat. Ngan eta ikhtiar ulah diadukeun jeung hakikat Allah. Allah. Pernah Nabi Isa ditanya ku iblis, "Iblis, Isa, ari nu ngamaotkeun nu ngahirupkeun saha?"
Nabi Isa keur salat di luhur gunung. Allah coba saya ngajurot sana. Paeh mau sia. Cek iblis, coba saya ngajurot ka jurang tah, ngajurot ka kolam renang, ka jurang. Ngerti teh ka jurang? Sakaya deui kadong, aduh ngeuleung keneh ya. Aya iblis kapanggih jeung malaikat, kapanggih jeung Nabi Isa. Isa aya nu ngamotkeun nu ngahirupkeun saha? Cek saha kadongna? Cek iblis, cek Nabi Isa lain. Cek astagfirullahaladzim, la haula wala quwata illa billah. Cek iblis ka Nabi Isa, Isa aya nu ngamotkeun jeung ngahirupkeun saha? Allah. Cek Nabi Isa teh jawabna, oh lamun kitu mah coba ngajawab cek ka jurang. Naon jawaban Nabi Isa? Coba lamun kadong ditanya kos kitu, kadong aya nu ngahirupkeun jeung ngamotkeun saha? Allah. Sok cicing di tengah jalan tol, make baju hideung ngegoler. Suna cek kadong lamun jawaban sin pae, ongko nu maehkeun Allah. Coba jawabanna kadong nu tepat teh, aya teh. Kadong aya nu ngahirupkeun jeung nu ngamotkeun kadong saha? Allah. Sok ayeuna kadong ngagoler tengah jalan make baju hideung. Atuh pasti. Da moal kajeuleuan. Ieu unik jawaban Nabi Isa. Blis aing moal daek nyoba Allah. Eta kos nu teu bonapi jawaban. Nyoba Allah teh kumaha? Kieu kadong. Allah kadang-kadang kuragag Allah maehan. Kadang-kadang nu geus ragag ge teu pa. Kadang-kadang teu ragag teu naon. Ya Allah, aku akan ragag. Coba engkau akan maehan aku atau tidak? Aku akan coba-coba nih ya Allah nih. Tablis aing mah embung, nyoba-nyoba ka Allah. Naon sababna? Aing mah soleh teu cara sia setan. Aing mah soleh mung nyoba-nyoba ka Allah, aing mah jelema sopan. Memang sia. Jadi eta kata-kata eta bener-bener ngahajar ka iblis. Aing mah jelema soleh, nu teu wani coba-coba ka Allah. Teu wani teu sopan memang sia. Pak aing nyoba mah teu sopan deh ka kaos Allah mah. Ayeuna ka kauda ieu kalimat naon? Cek dong. Sopan teu? Coba kauda ngaji tafsir ieu kalimat naon? Oh gitu cabok sia. Tirase coba aing. Sia murid aing nyawa jurumina ge teh aing. Pasti kos kitu. Ayeuna urang lamun nyoba ka guru bae teu sopan, komo nyoba ka saha? Blis aing mah jelema sopan ka pangeran. Dan itulah kenapa saya jadi saya. Beda jeung sia saya mah teu sopan. Itulah kenapa saya jadi iblis. Itulah kenapa saya jadi nabi dan kamu jadi iblis. Jadi ieu subhanallah. Jadi ka situ Bapak yang muliakeun ku Allah. Urang meyakini segala sesuatu ti saha? Ti Allah. Urang menghindari, mengantisipasi niatna nurut ka nabi. Sabab la ilaha illallah teu sah lamun teu make Muhammadur. Sieun teu ku corona. Mun engke paeh ayeuna paeh kemudian Allah milih. Urang bisa milih teu? Urang ayeuna paeh ku panyakit. Engke ge bakal paeh misalkeun. Kira-kira rek milih nu mana? Urang teu bisa milih. Kemudian Allah milih ayeuna. Mungkin teu pilihan Allah jorek. Mau mungkin pasti pilihan Allah baik. Dan urang rindu kematian. Hidup boleh, lebih boleh mati. Dan orang yang mati karena wabah, mati dalam keadaan syahid. Punten bukan takut mati. Kita melaksanakan kewaspadaan. Nurut ka Rasulullah. Sebab tesah la ilaha illallah tanpa Muhammadur Rasulullah. Dan hadis riwayat Bukhari, siapa orang yang sabar di masa taun, cicing di imana, sambil meyakini bahwa segala sesuatu terjadi ku Allah, kemudian dia mati dalam keadaan syahid. Aya padilana, agama mah lain arek ngangkang jelema kumaha Allah. Lain. Mual asup Islam jelema kafir lamun digitukeun. Nu polisi tetap jadi polisi, pejabat jadi pejabat, tapi jadilah pejabat yang jujur, polisi yang jujur. Tidak pernah agama mencabut seseorang dari eksistensinya. Qul kullu ya'malu ala syakilati. Itu kadang. Mudah-mudahan tengah artinya. Subhanallah bihamdihi subhanakallah asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Subhanallah